Parapatan eta teh jadi macet, baheula mah teu jiga kieu. Aya deui anu lampu merah eta sebel pisan lampu teh, beureumna saumur hidup hejona ngan sekejap. Bohong, ya enggak. Aya polisi nu jaga pake masker. Naon polisi teh pake masker jiga ninja? Ngambek ka polisi. Di luar negeri mah teh anu jiga kieu, padahal can pernah ka luar negeri. Aya we kukulutus. Aya koran, berita teh ngararaco bari dibaca gitu. Pernah nguping teu jalmi tukang kukulutus jiga kitu? Pernah teu ya? Pernah dengar enggak? Jelas enggak suaranya? Jelas? Jelas kan suara sendiri ya. Bu, Pak, urang syukur wae yuk. Mau? Gugah bobo. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Aduh nuhun ya Allah, abdi hirup terek-tek, alhamdulillah tulang kumplit, napas alhamdulillah gratis ya. Kumaha lamun nganggo oksigen 40.000 apa botol alit ge leres teh ya. Pas gugah bobo nyabak ieu kasur, alhamdulillah abdi mah bobo teh dina kasur, batur mah ngagoler di mana wae, ningali ka luhur, alhamdulillah abdi mah aya saung henteu di luar bobo teh. Syukur teh Pak. Pas hayang ka kamar mandi, alhamdulillah ka kamar mandi teh caket, batur mah aya 200 meter ka kamar mandi teh kababayan di jalan. Pas ka kamar mandi, alhamdulillah aya liangan. Coba kamar mandi teu aya liangan, kumaha kokoreh di dinya. Serius Pak, gayung teh rejeki ta Pak? Sok aya ni kamar mandi teu aya gayung, kokodomangan kamana-mana. Abdi pernah teu aya sepasantren ikut ke toilet, teu aya gayung. Atuh kumaha gayung meni teu wibawa pisan. Matakna abdi mah ningali gayung teh bingah. Da mun teu aya gayung teh sangsara. Serius, ayeuna masih kena sok ngendog di Cisanggarung teh. Baheula mah ngararendog, geulis-geulis teh ngeum, naon eta? Abdi di paleh dia nyebrang, naon eta seueur pelor. Ayeuna mah enggak ya. Aman, Pak. Aduh, iya itu bahaya. Kurang wibawa gelis-gelis genok ini. Alhamdulillah ada pengalaman abdi ngara renok dedinya. Mak ini ngajerit pasti tukang nok dah. Bu, Pak, alhamdulillah lihat makanan teh alhamdulillah. Ini cai Pak, mata airnya dari mana, yang nimba siapa, yang ngebotolin siapa, yang demi Allah nepi ka dieu alhamdulillah. Sok lamun urang kudu nimba nyarira, kedah wah capek tingali makanan ge sagala aya, komo ieu mah ieu. Aduh kayak orang tingali heula nya. Ieu hayam saha ya. Nasinya dari mana, beasna ti mana, endogna hayamna nu mana nu hamil, nu ngalahirkeun, ieu indung saha ieu hayam teh. Wah tomat di mana-mana ngumpul ka dieu. Leres teu? Digampangkeun ku Allah alhamdulillah. Sok lamun urang hayang endog kedah melarian nyarira, harus nyari ayam hamil. Hese ngaluarkeunana dipesel ya. Makanya alhamdulillah ala kulli hal. Leres teu ya? Jantung mata kiceup normal. Sok lamun rusuh teuing mata kan repot. Aina mun telat tabrakan Pak. Leres deh ya. Untung makanan teh tos aya ngan dua tugasna. Tos ka dieu mah diurus ku Allah. Leres deh. Henteu masuk ka mana-mana. Lek beres ka dieu. Engke diwartosan mun ek bijil. Kumaha lamun teu diwartosan? Wah kuwu eta atos bijil, atos punten kan teu wibawa kuwu teh. Kamana-mana nganggo Pampers kan. Ini teh nikmat, kentut juga nikmat. Serius Ibu Said, Ibu punten mami Ibu resep hitutnya. Kamari Pak ada orang kaya minum
nggak boleh nyebut Coca-Cola ya, sebuah itu aja ya, golok-gok, golok-gok, CF 1,5 liter pak, ay bungkang teh pak, hestai napas, ususnya mengembung pak, di ronsen, wah terus tuh tiasa kukuma, di ronsen dokter, wah i utus mau meletus, nah. Harus dioperasi sekarang juga, wah dicanak, ibu nangis, nangis, iya, tuh tiasa bobos pak, pas badai dioperasi, hitut, alhamdulillah sujud syukur eta hitut teh pak, betapa mahal nikmat kentut teh, matakna lamun aya nu kitu teh minimal 10.000 sedekah teh. Eh serius, dah lamun hese hitut teh 8 juta dioperasina, ngantong di mana wae hitutna, ieu mah bari mapah teh durutut durutut. Bapak kunaon hitut di mana wae, kan saur Aagim ke hitut teh nikmat, abdi mah ngabagi-bagi nikmat. Nikmat teh jang maneh. Eh jang batur mah bencana. Hei, kasihan yang belakang gak kelihatan. Duduk om, depak ya. Teruskan. Sehat? Alhamdulillah. Sakit? Sakit? Alhamdulillah. Sakitnya digugurkan dosa. Sakitnya pahalanya melimpah ruah, sakitnya doanya seperti doa malaikat. Karunya atuh dokter lamun teu aya nu sakit, geus sakola tinggi-tinggi jeung kadar itu kadar dokter ya. Hiburan nyobian jarum suntik. Eh hadirin, sakit itu bagian dari nikmat karena ada dosa yang tidak bisa habis kecuali lewat sakit. Leres teh ya, dipuji alhamdulillah, dicaci alhamdulillah, tasi ucu eta tasi loba omong alhamdulillah, naha ucu dihina alhamdulillah, untung abdi ngan disebut si loba omong, tenyahun abdi loba hutang, loba cicilan, loba dosa, leres daya alhamdulillah. Hilang dompet alhamdulillah, yang hilang hanya dompetnya aja, enggak dengan celananya gitu. Leres, kumalamun hilang jeng calanana, alhamdulillah, untung telengit jeng abdina. Si Kabayan, tahu si Kabayan, beli motor baru. Hitung, iya motor anyar iya. Abdi keur masak, mung kaluar, kan dia tingali. Alim, atuh Kabayan teh turun tina motor, tingali hitung iya motor. Dibedol tak hitung, pas kaluar, motor enggak ada. Alhamdulillah. Aduh si Kabayan atuh bahagia luar biasa. Kabayan, kunaon motor leungit pake alhamdulillah. Untung urang geus turun sia itung. Gitu. Emang loading ini hadirin. Ngartos henteu ye teu ngartieun. Kunaon teu seuri mah? Teu ngartinya. Hah? Teu ngarti. Estena naon da teu wajib ngarti ya mah. Aluh capek-capek ngabodor pak. Jadi si Kabayan teh bersyukur manehna geus turun ti motor. Sebab lamun teu turun leungit jeung manehna. Kartos teu. Justru abdi nu teu ngartosna nampi kieu-kieu teuing dongeng teh. Teu mungkin. Bu, Pak, alhamdulillah ya. Ala kulli hal. Dalam segala keadaan. Naon sababna? Sebab kanggo jalmi beriman mah segala kejadian ge sae kuma urangna. Leres? Aa, kumaha lamun aya jalmi nu sebel ka abdi? Alhamdulillah lain urang nu sebel ka si eta. Sebab jalmi nu sangsara teh jalmi nu sebel ka batur. Ieu urang-urang mah nya awas tong dibocorkeun rahasia ieu. Ulah nyarios ka urang Ciledug nya. Sebab manehna keur di dieu ayeuna. Bu, Pak. Eh Ledug. Bu, Pak. Kupingkeun ieu nya. Lamun aya jalmi nu sebel ka urang, urang kedah syukur. Hiji, lain urang nu sebel ka manehna. Dua, jalmi nu sebel ka urang teh emut ka urang siang wengi. Nepi ka hese sare mikiran urang. Urang geus kerek manehna ngahuleng.
Nu katilu, jalmi nu sebel ka urang teh sok ngagogoreng urang wae. Lamun urang dihina, berarti dosa urang dicana ku manehna, pahala manehna dikintun ka urang. Sakitu bageurna tatangga teh kirim hui. Eta teh syukur. Anu bahaya mah urang sebel ka tatangga, sok mak sebel ka tatangga di payuneun bumi, pasti hese bijil, nya kan? Ih, siap. Imah segede menel sasapu seumur hidup aing sebel pisan ngamana. Ternyata meser TV anyar. Bapak sih eta mun TV anyar, pasti nyicil, pasti nyicil. Nepi ka coplok gardeng teh dipake noongan tatangga. Tatangga teh naik pangkatnya, manehna naik tensina kalah ngagoler. Sok sebel ka tatangga mah nuju mapah ti ditu. Aesek teh tatangga datang balanja. Si eta kapaksa moal muter ka ditu kasur ka susukan, capek sebel ka batur teh leres teh ya. Ternyata anu disebelen ku urang teh azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teu jigan teu kan. Kalahkah ambek ning kana azan teh. Komo anu disebel ku urang teh jadi imam. Bismillahirrahmanirrahim. Nurutan kaset, urang ge boga kaset mah. Kalahkah lain salat. Selamat menderita. Jelema sebel ka batur mah weureu, leres teh ya. Halo. Abdi mah alim sebel ka batur teh capek. Leres teh ya. Ibu, saha nu bahasa ngahina ka abdi, ha? Nu bahasa eta ngomongkeun abdi aya teu. Abdi mah moal sebel mangga wae. Atur nuhun. Ibu stos masihan pahala ka abdi. Pokona mah tong sok sebel ka batur. Sebel ka batur mah urang nu sangsara. Jadi lamun anu sebel ka urang kumaha? Alhamdulillah, lain urang nu sebel ka manehna. Terakhir. Pak, Pak, ieu sesepuh di dia saha ketua DKM eta? Aya DKM hari subuh pinuh teu? Sabarasaf? Kalau ingin lihat lalaki Islam, lihat waktu Jumatan. Eta Islam. Kalau ingin lihat lelaki beriman, lihatnya sholat subuh berjamaah. Tah urang teh kedah, Pak Kubo, galakan subuh berjamaah. Tadi bupati kan di sana subuh jamaah ya. Tiap subuh kan gitu, Pak. Ya. Perintahkan Pak Bupati semua kubu mimpin subuh jamaah barokah. Sebab kalau sholat subuh sudah rame seperti sholat Jumat, jamin eta pertolongan Allah tiba. Turki teh Pak seep baheula mah. Ayeuna ekonomina ku Allah dipasian bagus. Rahasiana naon? Sholat subuh berjamaah. Chatsnya nu baheula ancur jeung presidenna teh. Pokona mah lamun hayang ngabangun ieu mah salat berjamaah di masjid eta syukur ka Allah. Ayo makmurkeun tu masjidna sae. Baheula mah butuh nyamung. Urang nagih tara ka masjid baheula mah. Geus butuh teu ka ditu. Ayeuna mah alhamdulillah masjid sae berbondong-bondong barokah eta teh syukur. Hartos tarang dianggo sujud eta teh syukur. Mulut dianggo zikir eta teh syukur. Artos dianggo sedekah eta teh syukur. Moal tiasa ngirangan lamun urang resep sedekah. Demi Allah Pak, moal tiasa miskin jalmi nu resep sedekah. Lamun aya ibu bapak jadi miskin gara-gara sedekah, lapor ka abdi. Lapor we bungkul, cekap lapor we bungkulnya da teu kedah digentosan ku abdi. Tapi da sampai ka ayeuna teu aya nu lapor da teu mungkin miskin ahli sedekah mah. Anu bekal miskin mah jami pelit, kopet, kedekut, buntut kasir, cap jahe. Terakhir urang teh bekal kena musibah. Tapi musibah teh alit siga jerawat dari tubuh. Jadi punten Bu, pasti urang teh bekal diuji. Teu mungkin teu wala nabluwannakum bisyai. Ieu teh sadayana teh bakal kena ujian hirup teh. Aya nu diuji teh hirupna. Ibu diuji teh? Hah? Diuji nya. Aya nu hese ee, aya nu hese artos, macam-macam.
aya nu can gaduh salaki, aya nu salakina galak, aya nu salakina teu uih-uih, aya nu gaduh istri, aya nu istrina pelit, aya nu istrina judes, aya nu istrina pikakeuheuleun, aya nu istrina seueur, aya macam-macam we. Sadayana teh ujian, tapi ujian sareng nikmat teh tidak sebanding karena ujian mah bisai sedikit. Matakna lamun teh waktosna diuji sing kuncina naon? Sabar. Wa basyiri sabirin, berikan kabar gembira bagi orang yang sabar. Sabar teh naon? Sabar teh menahan diri. Tahan tong celetak-celetuk nya mah, tong seueur mengeluh, tong seueur curhat ka jelema. Lamun urang seueur curhat ka jalmi teh ciri-ciri henteu sabar. Kahartos? Ma, shh, ma, sing sabarnya. Ieu ge sabar, aa, henteu eta nya. Molotot juga kitu mah. Hoyong terang rahasiana sabar. Siga tukang parkir. Tukang parkir mah seueur mobil tara sombong. Mobil dicandakan nepi ka leudis ge teu nyeri hate. Kunaon sebabna? Ya sagalana hanya titipan. Jadi lamun ningali badan sakit, da ieu mah titipan Allah. Aya Pak di BSD di Jakarta naik motor kaprosok kana kolong mobil truk, kageleng nepi ka seep ieu Pak. Hancur tangan kanan. Bapana nangis, ibuna nangis, nu teu nangis mah manehna we. Kalaka istighfar SMA ieu teh Pak. Akhirnya dipotong buntung sakieu. Pas sakola kan terus teu aya pananganan tah. Aduh, kasihan kamu enggak punya tangan. Sadaya teh nyebut kasihan. Manehna mah teu sedih. Alhamdulillah. Lihat yang Allah sisakan gitu Pak. Batur ningali tangan nu teu aya, manehna mah bersyukur anu disesakeun ku Allah. Seueur teu? Seueur ta orang menderita teh sibukna teh kanu teu aya lain nyukuran nu aya. Sok kumaha lamun sadayana dicanak anu sesa ngan panangan wungkul? Kan tegang ka sakola. Tos ayeuna mah sing salabar nyamanya. Hayang terang rahasia sabar. Nih, hujan pasti berhenti, betul? Badai pasti. Fa inna ma'al usri yusron, inna ma'al usri yusro. Satu kesulitan itu diapit oleh dua kemudahan. Jadi lamun urang keur susah kitunya, jalanin welah. Engkege aya waktosna. Teu aya hirup susah terus menerus. Jeung orang sabar mah pahalana ge luar biasa. Kan manusia teh dibagi dua, ada ahlul musibah, ada ahlul afiah. Di Mekarsari ge jiga nama aya Pak, anu susah we aya teu pakeu. Aya kan hartos teu aya, ek baju butut, aduh susah geus kitu teh gering yang aya entog hiji-hijina maot. Ah pokana mah hese. Tah eta teh Pak, ahlul musibah mah pas ditimbang teh seep dosana. Kan nu pertama kali ditimbang teh ahlul musibah anu hirupna seueur kapaitan. Pas ditimbang seep da manehna mah setiap sakit, setiap sedih teh muruluk dosana. Tangke di akhirat dipasihan tilu lamun sabar teh. Satu khairon, kebaikan jadi ahli sorga, afiah dan manzilah. Jadi anu hirupna menderita-menderita teh dan sabar engke di akhirat teh tinggi pisan derajatna teh sampai nu baleunghar para pejabat anu lapang teh ningali Gusti eta teh meni tinggi pisan derajat eta teh hadiah pahala sabar. Urang teh nepi ka kabita, ah mun kitu mah hirupkeun abdi di dunia sok teu nanaon ek di setan ge nu paling penting mah pahala sabar eta teh kahoyong nu teu mungkin. Bakating ku hebatna jalmi anu sabar. Sing sabarnya emanya da pahala nage luar biasa. Lamun salaki pika keheulan kumaha? Kumaha? Tobat kapan? Namun ahli tobat. Jadina
Sabar. Hatur nuhun ibu bapak. Tos kapoe tararutung orang Mekarsari ya. Hatur nuhun ya teh baheula teh tempat ameng abdi di dieu enak mah di aspal nggak modal ya teh. Alhamdulillah hatur nuhun Pak Kuwu. Sadaya sesepuh anu kapungkur kantos kabiribinan ku abdi punten. Geus maraot meureunnya. Geus maraot teh acan. Sawareh mamaotnya ya teu mungkin hirup terus. Alhamdulillah urang ditakdirkeun tepang deui hatur nuhun sadayana. Mugi urang tepang deui pamiteu di dunia. Mudah-mudahan urang tepang di sorga sadayana nya. Da teu aya deui tempat pangsaena kecuali di sorga nanti. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah berkahi majlis ini, muliakan siapapun yang hadir ini ya Allah. Siapapun yang datang dengan dosa, maka kembalikan dari tempat ini sesudah diampuni semua dosanya. Ya Allah yang datang ke tempat ini dengan persoalan, kembalikan dari tempat ini sesudah Engkau beri jalan keluar. Ya Allah barang siapa yang datang ke tempat ini dengan penuh kesedihan, penuh masalah, maka kembalikan ke rumahnya dengan kebahagiaan. Ya Allah jadikan jamaah ini ahlul iman yang kuat, ahlul ibadah yang khusyuk, ahli doa yang Engkau ijabah. Berikan keluarga sakinah, jadikan anaknya anak soleh solehah, hafiz hafizoh yang berakhlakul karimah. Ya Allah berkahi lingkungan ini, cukupi dengan rizki yang halal, yang barokah. Jauhkan keluarga besar lingkungan ini dari segala bala, fitnah, wal musibah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam. Hatur nuhun wilujeng tepang di TV deui nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya pemotongan tumpeng sebagai tanda peringatan hari ulang tahun Desa Mekarsari oleh A. Agim dan diberikan kepada Bapak Bupati dan kepada Bapak Kepala Desa.